Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang mulangkeun deui katineung mitra ngadangukeun dongeng-dongeng kapungkur anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra, sumangga nyangakeun carita anu bade digarap ku Mang Barna nyaeta Si Buntung Jago Tutugan, karangan Bapak S. Sukandar. Mitra kaum dangu, nyangakeun Si Buntung Jago Tutugan. Mitra kaum dangu, hanca anu katuna waktos dinten kamari upami telepat mah dugi ka da eta we lain bae nu diteungeul anu kekerepengan teh, tapi manehna sorangan bari ngagentak ngajaul ka tukang leungeun karasana asa potong bantrok jeung hiji kakuatan nu teu kira-kira hebatna. Dua kali anika ngejat jantra. Nah, can cukup kene, bikin ngaku karena keunggulan kaula. Cek karena satengah anunya sedek. Tapi Ki Jantra, ini mah ngajawab mah maneh nakalakan nyebrut narajang. Lantaran maksud narek anjur-anjuran. Lantaran sanajan taluk oge maneh na pasti bakal ngaranapan panyiksa. Babaku nama maneh na ngarasa paur ku tindakanana bahrowi engke. Mata komper-komper oge leungeuna kapaksa bae manehna ngayakeun panarajang. Nya bener hatena teh teas alamanan batu euy. Cekarna bari ngalegot tina gerakan sero nyusup. Jorelat kagigireunana bari ngepretkeun leungeuna dina gerakan gurame ngabinti. Nu tumerapna ka Ki Jantra lain deui beungeut karasana panas. Tapi da puguh tekadna oge moal mundur ka jeun anjur haram ngejat ka jeun pejah. Manehna ngagentak malis, manehna ngagentak males ngabeleseurkeun leungeun kencana. Waktu ku karna rek ditakis ngagentak ditarik deui bari luncat manehna ngalegot dina gerakan orai gibug. Sakali ieu mah gerakanna hasil oge teu burung we karna teh kapalingan ku gerak lawana nu antukna peureup ka tuhu Ki Jantra. Teu bisa disinglar deui ngajekuk kana carehamna. Sakumaha kuatna oge ngaran-ngaran ditumuk ku peureup anu gedena teu beda ti sirah orok karena nepi ka ngabangkieung. Terus deui disusul ku suku jebrag ngajejek kana beuteungna puguh we karena teh kapaksa badana ngoleang ka tukang. Kedebut ragragna nangkarak bengkan. Hahaha, gegebreg jaka euy. Rasakeun dulu ta jago Ci Aroba euy. Cek jumanta meni emprak surak pinuku kabunga. Guh bae tumerapna kakarna lain deui matak ngentabna. Korejat manehna hudang teu antah parah deui sebrut bae manehna narajang dina gerakan badak cihea. Ki Jantra ngagentak nyingcet bari ngahayatkeun panimpugna rek ngahanca punuh. Tapi ngadadak manehna ngagero bari badana ngagige gelantaran waktu manehna nyingcet karena oge terus nyuruntul nuturkeun. Gue pikeun Ki Jantra mah nu sama sakali tacan nyahueun kumaha kahebatanana gerakan badak cihea. Lain deui ngarasa untungna barang mireungeuh punuk lawan nyolontod nangtang panggebug. Tapi lain deui manehna ngaranyugna deui anu saterusna ngageronahan ka nyeri lantaran dampal leungeun karna nu diwangun cula badak anu beulah kenca ngajeduk kana dadana. Sedengkeun dampal leungeun ka tuhuna ngageduk kana iga burungna. Walu karna teu loba deui pamolah Ki Jantra terus ngagebruk bari gogolok-gokan ngutahkeun getih hirup. Ngalungsar di pakalangan empes-empes kari napasna. Sedang badana mah geus teu usik malik deui tina sungutna teu eureun-eureun getihna marbei.
Ayo maju si Haji Manta. Bisi hayang nurutan ngutahkan ketih maju si. Marowi ngagorowok. Ditu nama males meureun. Pihak Kijantra kabeh oge pehek taya anu kecat taya anu kecet. Sedengken karna sanggeus Kijantra ngalungsar teu walakaya ngagentak kumanehna disampeurkeun. Dirampa angena tetela ketuk jajantung namah masih keneh sabiasa teu matak ngahariwangkeun kana jiwana. Kukituna manehna marentah ka Jumanta jeung Kadulmanan supaya mangku Kijantra dibawa ka sisi supaya teu kapanasan. Kijantra ngagerung nahan ka nyeri. Sabar Pak Jantra, moal naon-naon. Asal ulah seueur teuing nyarios. Karena nyaritana sareh naker. Bubudena sama sekali geus robah taya riuk-riuk anu neuneun hate. Hal ieu teh lain deui nimulkeun kakagetna pikeun anak-anak buahna Kijantra. Kijantra ngagerung deui. Meletet panonna beunta meletet. Ret kakarna nu keur tepak deku gigireunana. Tahan Pak. Moal sawios-wios. Asa ulah motah sareng ulah seueur teuing nyarios. Supados ulah batuk. Cekarna bari nyusutan getih Kijantra anu ngalemereh kana gadona. Puguh we, tumerapna ka Kijantra mah lain deui mata kagetna. Wayana tindakan karna kieu teh lain saeutik ngadatangkeun simpatina kakarna. Manehna teu ngajawab. Reup bae peureum ngararasakeun kanyerina dadana nyanyautan sarta iga burungna lalinu nu lain dikieu. Mitra kaum dangu Adria waktu tiheula milu téa ka Andi tadi namah isukna oge rek terus bae init ka Tangulun pikeun ngadatangan anakna tapi teu kaur jig lantaran hatena keukeuh bae dilimpudan ku kasieun bakuna mah paur pasaranog jeung wigena sabaturna geus puguh ari ka Karangsari mataya pikiran saeutik-eutik acan. Lantaran geus pasti bakal papanggihna jeung wigena. Kukituna manehna terus bae cicing di Cipancar nyiruruk di imahna Ki Sahudi. Malah lila-lila mah manehna teh terus bumetah lantaran kabeneran Adria meunang gawe di Pa Haji Sobana diabuskeun ku Andi nu memangna disaluuhan ku Adria. Lantaran asa teu puguh ngadon terus-terusan cicing bari teu boga gawe. Ku Pa Haji kabeneranana teh ditarima. Pangpangna mah manang ka Andi ditampa sote. Pongkoh deui ngaran-ngaran dinu jeugud kitu digaweun teh teu kurang. Kukituna Adria teh beuki ngarasa betah bae aya di Cipancar teh. Cicingna tetep di imah Ki Sahudi sangon jeung Andi. Selang-selang tina gawe, manena sok leukeun telepe ka Andi, pokona mah hayang namahan pangartina. Lantaran sanajan bener Andi teh sahanapeun malah pipanteseun anak namun ditilik umurna mah. Tapi da pangartina mah tetela lain bantrak-bantrakeun. Wigena jimpo katut sarja, moal teu ngalacir atuh. Lamun Andi teu ngamilik pangabisa nu kacida hebatna. Andi atuh teh hese
dikumahaan teh prak bae ari salse-salse teh Adria kumaneha diajar kitu hut-het di tukangin imahna atawa selang-selang sok arinit ka pasir ayakan anu pikeun Adria mah jadi beuki madep bae ka Andi teh. Tetela pangabisana teh lain hanap-hanap. Komo barang mireungeuh kahebatan leungeun buntungna geus mata kukurayeun nu nempokeun. Eta we waktu dicoba ditonyokeun kana dahan kai teh atuh da kai teh nepi ka semplakna. Ku kituna Adria teh pangabisana ayeuna lain deui namahanana. Mun keur waktu ti heula-heula mah samemehna diajar ku Andi pangartina teh sajajar we jeung Ardasi. Tapi ayeuna kawasna lamun di sanghareupkeun jeung Bahrowi oge manehna teh moal nepi ka Asor. Nilik gerakanana beunang disebutkeun hebat oge. Sanajan ari mapakan ka Andi mah jauh masih keneh tangeh. Tapi gerakan-gerakan Andi sakabehna geus kapimiliku manehanana. Jadi teu matak heran mun hubunganana Adria jeung Andi ayeuna teh jadi beuki kacida dalitna. Pangpangna Adria dina umakuna ka Andi lain bae saperti ka guruna. Tapi oge geus teu asa jeung jiga deui. Dinamikanya ahna teh geus saperti ka anakna pribadi. Malah kungsi Adria aya karep rek ngajorak Bahrowi ka Gajah Ngamung bikin ngayakeun balitungan minangkana mah rek nemongkeun kanya sarta katumarimaanana ka Andi ngan bae ku Andi teu ka saluyuan lantaran maksud Andi mah perkara males pati ka Bahrowi teh rek dilakukeun ku dirina pribadi bae moal make parantara leungeun anu sejen. Tapi nyaki itu maksudnya teh tacan buru-buru bisa kalaksanakeun lantaran tacan kaparengkeun bisa pangih deui. Ari lain ti heula mah basa kabeneran manehna nulungan nyitar siah teh. Ari rek ngahaja diteang deui ka Gajah Ngamung, sieun Bahrowi tacan balik keneh ka tempatna. Kapan bareto teh kasampak imahna geus amruk aya anu ngaburak bari. Mitra kaum dangu dina hiji poe Andi leos init deui ti Cipancar puguh ge manehna mah meh saban poe sok ngelincer ngadedengekeun sugan manggihan beja tina perkara Bahrowi. Tapi nya kitu ayeuna mah dideukeutan we heula ngadadak inget ka nyitar siapet Jorojoy hayang manggihan lain naon-naon pedah eta we geus kaenteupan ku rasanya teh. Nya saperti ka Adi mun seuk boga Adi teh mah nya moal binatang tu bekal kitu pirasaeunana. Ngan hanyakalna ari tumerapna ka nyitar siah mah beda deui. Saperti nu geus kungsi dicaritakeun ti heula nya eta waktu keur arulin di Nusa Situ Cangkuang teh. Basa kungsi kapangih ku Ki Jantra kitu geuning kaayaanana nyitar siah mah. Samajan bener teu diceplak pahangkeun tapi ku Andi geus kajudi. Yen nyitar siah teh sabenerna mah neuneun hate katineung ka manehanana. Nepikeun Andi mah mireungeuh sikepna nyitar siah kitu teh lain deui matak ngajadikeun bingung sarta baluwengna. Puguh hatena sorangan geus diragragkeun ka nu sejen, tegasna mah geus dipiboga ku Nyi Euih Sumarni. Numatak teh heran lamun dina waktu balik ti nyetar siah teh kaayaan Andi jadi nguyung. Ulatna mesum taya pisan kaberagan sadatangna ka imah teh terus bae ngagoledak di kamarna bari hate ngarasa juwet teu beda ti bola kusut. Hari rek belak-belakan terus terang wakca balaka ka nyetar siah yen hate manehna teh sanya nama geus diheusi teu wani. Teu kaduga nyaritana da sahanteuna hal ieu teh tangtu bakal meupeuskeun kana hatena. Ari rek terus terang disidem kumaha deui pibalukareunana. Saterusna teu mustahil manehna tangtu bakal ngurunyung nyusul ka Cipancar mun hal ieu kajadian teh
sarta hega emper-emper kanyi eis be bakal kumaha nimulkeun mata kiamat hate. Dages tangtunya eis teh bakal nyangkanyang kayen manehna teu satia ulah-ulah mata kan jadikeun pegatna hubungan. Mitra menang tilu poe mah ani ngaringkukna. Dimaksud teh manehna tara incah ti lemurna. Kaopat poe na isu keneh pisan. Adria geus ngurunyung balik deui ka imah disangkana ku ani mameureun aya nu tinggaleun mana balik deui oge. Jeung ani. Adria kalah ka ngajakan nyarita. Harita ani teh keur cinekul dina golodog keur mikiran pilakuan. Rek imit kamana kira-kira na poe ieu kakara teu incah tilu poe oge geus kacida ngarasa kesalna. Sanes Cang Andi, cek Adria neruskeun hanca caritana. Bapa teh dina dinten ieu teh bade nyelang heula ka lemur ka hiji tasono ka barudak. Kaduana atuh inung barudak bili arep-arepeun malu manehanana teh yen teu terangeun bapa aya di dieu ye atuh ka tiluna pami daekeun ma inung barudak teh. Bade dibantu we ka dieu. Iraha bade ka lemur teh, Pak? Bade ayeuna we Jang Andi meung beung enjing keneh. Bade ayeuna har. Nah tuh mani dadak-dadakan, Pak. Ani ngarasa kaget oge lantaran peuting tadi waktu ngariung Adria teh teu nyarita naon-naon. Nyeta Jang Andi, tetetna mah hayang ka lemur teh bieu we enjing-enjing. Ari pok wawartos ka juragan haji jol-jol di bidian we bari sakantaran bapak teh dipaparin hartos ka ngobekel malah saurna teh pami daekeun mah inung barudak teh dipiwarang diringkit sakantaran we cenah ka dieu nyata bapak teh bade dipangdamelkeun soronoy ceket ki Amir. Oh sumuhun nyalangkung sae we upami kaleresan kersaeun mah dicandak ka dieu atuh Pak. Mung ieu we asana teh ku dadak-dadakan akarnya. Periyogi gitu, Pak, upami disarengan ku abdi. Upami Jang Andi teh kaabotan makan tenang. Periyogi pisan maklum atuh Jang Andi. Sae, Pak, mangga. Urang wawartos heula ka bibi sareng ka mamang. Kararesana mamang nuju teu angkat-angkatan deh. Bari kalacat Andi unggah kata pas dituturkeun ku Adria. Teka catur kumaha bebejana ka Ki Sahudi jeung ka Binah kurang leuwih sanggeusna saparapat jam. Andi jeung Adria geus temong kaluar ti imah bari dijajabkeun ku Ki Sahudi jeung Bi Enah. Tapi kaburuan jajabkeunna teh sedengkeun si Ruyuk ngalayang di luhur. Sakali ieu mah dibawa bisi aya perluna maklum lalakon ka Karangsari teh lain deukeut-deukeut tonggo deui cantang tu bisa balik deui sapoe dua poe. Lantaran mun bojona Adria daekeun dibawa teh tangtu didituna kudu beberes heula. Mitra kaum dangu, jalana teh ngahaja ngaliwat ka lebah imah na Pak Haji Sobana. Perlu nama Andi terek bebeja heula kanya eis. Bisi dedepen pokona mamang kaning rek nitinitan kanu jauh. Tapi can wanian hari rek tog moal nyamperkeun maka imah na. Biasa ngebejaan heula ku isarah. Ani ngaluarkeun sora anu ngagelik teu beda ti si Ruyuk. Nepi ka nyeuis mah geus cukup eta teh ngajadi tanda yen manehna dicalukan ku beubeureuh maneh matak deudeuh. Buah ati nu matri bebende pamepes hate. Teh hese brai katemong panto dapur aya nu muka ti jero jorelat-jorelat bitis jaksi sajantung kokolebatan luhureun tamakan balong. Serog ka saung lisung geus manco ka Andi ngadagoan. Adria mah ngadagoanana rada anggang. Malah teu katempo-tempoeun acan ku Nyi Lanyang mah kuncung-kuncung teh manehna muru ka saung. Kakara oge breh aya anu keur cinekul luhureun lisung nyeuis geus ngagelenyu nyuguhkeun imut anu matak deungdeuleuhan. Mata kapeng beongan anu keur kaedahan. Matak ngadadak lungleng pikeun anu keur ngaranapan panyakit tujuh kuliling. Gening sapertos anu bade angkat tebih Kang Andi. Nyeis ngagentak nih heula ananya. Barang mireng dangdanan Andi hari taret deui kana siku-siku anu nogel dina cangkeng. Medogna oge teu tinggaleun temong perahna. Sumuhun Ais.
Kang Ani teh pada nyarengan ieu Pak Adria kalamurna. Lami atuh panginternya Kang Ani. Ah, paling lami oge 3 dinten. Atuh meninga dadak naker Kang Ani mah ngawartosanana. Nyeus mangloh panona teu leupas neuteup beubeur. Numawi Pak Adria ngawartosanana oge bieu we enjing-enjing. Eta mah kitu we is. Bili is dideupeun. Cek Ani bari males neuteup. Sarta mun ngagugu hate makana moa tulus maturan Adria teh. Berat atuh ningalkeunana komo mun mireung bubuden Nyi Euy sarita ngarada kerobah ngariuk alum. Moal kata terasan Kang Ani teh nya. Moal atuh. Parantos beres mah ka periogianana tangtos Kang Ani engal-engal wangsul deui. Sakeueung geus mah dikantunkeun teh. Moal ami atuh is. Wayahna we nya. Eta cuaku si Husen. Kang Danan deui sapertos anu ngaucuhkeun naker. Teu naon-naon sakitu mah tuh is. Mung upami nyata-nyata manehanna ngalakukeun kurang ajar, tangtos ku Kang Ani baris diwarah name sarenga-sarenga sapertos monyet jengkolun malah sawios. Anggap we sepi. Lami-lami oge ari diantep mah piraku teu eraeun sorangan. Gerahin dak sebel isma cik nyeis meringa delek ngarasa tesugema merindu mehani katempona bangun lulucon make renyarnyu sagala wayah nawe atu is egnya is itu Pak Adria bili kesewin ngantosan Ani bari ngagerawak kana lengan nyeis Sumarni laras Kang Ani temualaminya. Moal, moalami, moal. Saupami urusan Pak Adria tos beres kutilu dinten, Kang Ani mah tangtos pada wangsul. Cek Ani, mere kapastian supaya nyeuis regreg hatena. Cepat upami kitu mah. Nyeuis temong rada-rada bear ayeuna mah henteu cakueum haleum-heum saperti tadi. Geus kitu mah leos bae Ani nyamperkeun ka Pa Adria anu keur nyalingker tukang ngentang kalakalapa. Berala leumpang semururusuhan lantaran hayang buru-buru datang ka anu diseja. Nyeuis atuh barang anu hari nit geus teu temong mah leos bae manehna bali. Nya ebreh we palobahanana. Teu kalis ku geus boga kapastian yen Ani teh paling lila oge ninggalkeun anangan ukur 3 poe. Tapi tetep we katempo nama nguyung teu beda ti tangkal kembang kurang nyebor. Mitra dangu Ani jeung Adria poe eta keneh oge geus narepi ka Karang Sari. Puguwe pikeun pamajikanna nama lain deui mata kagetna boro tadina mah geus ngarasa reuwas. Lantaran waktu wigena sabaturna temong ngulampreng kabuktian Adria mah teu datang ari ditanyakeun ka wigena. Yang tinimang mereka katerangan mah manehna teh kalah kangamek. Nemalana teh cukup ku nyebutkeun teu nyaweun. Sok padahal salakina ini teh sasat dibawa ku Wigena. Adria atuh jeung Ani lain deui ngarasa kaget mah. Lantaran cenah nurutkeun beja-beja ceuk urang lemur Karang Sari, Wigena teh timimiti poe kamari budal pindah tempat nyapikeun lalobana urang lemur Karang Sari mah leuwih atoh bae nu aya saanteuna ka abusan kunu kitu teh sok kababawa nanggung mamalana. Eta kumata kreuwasna teh cenah pangna Wigena pindah teh dumeh kamarina manena kungsi bantrok jeung komplotan Bahrowi sarta Ki Jantra nu geus ngahiji kalawan aya dina pingpinan sahiji budak ngora. Malah ku budak ngora eta pisan Wigena teh bisa ditalukeun anu satuluyna Wigena pindah ti Karang Sari ngahiji jeung Bahrowi katut Ki Jantra. Mun nya bener eta beja pikeun Ani mah ngajadikeun kaduhung we nu aya lantaran kawasna rada hese ayeuna marek newak Bahrowi teh. Lantaran tetela jadi ngahiji jeung begal-begal sejena. Nyaeta anu dina
hal tingkat pangabisana teu bisa dianggap hampang mun bener Bahrawi Kijantra katutwigna ngahiji teh estuning mangrupa hiji kakuatan nu lain jore-jore. Ongko deui cenah nu jadi kapalana ayeuna teh budak ngora nu geus tangtu kahebatanana moal Bahrawi Kijantra katutwigna nepi ka tunduk taluk atuh upama eta budak ngora teh teu hebat pangawasana. Alusna teh barang pamajikanan Adria dibadamian pikeun dibawa ka Cipanjar teh matak hese ngaririhan jol-jol daek we puguh hirup di Karangsari oge kacida ngarasa susahna komo lamun teu daek teh tangtu saneng-enengna meureun kudu pisah jeung nu jadi salaki geus karuhan kitu mah isukna deui oge bring bae sararea init sirib ti Karangsari. Adria ngabengkot nanggung paparabotan pamajikanana teu sirik nangelek ngegel. Ani oge sarua di telengoh tonggongna di momotan ku budak lalaki pangais bungsu. Sedang si bungsu diais ku indungna atuh nu galede mah kapaksa bae laleumpang ngetrik. Ngan alusna teh taya halangan harungan naon-naon di jalan. Meh dur magrib sararea geus narepi ka Cipancar, kuncung-kuncung teh nya ka imahna Ki Sahudi. Sadatang-datang nate Adria mah dekar bae nyeun Cilebu lantaran pamajikanana ngadadak rengkot balas leumpang nu sakitu jauhna. Geus puguh anak-anakna mah dina datangna ka Cipancar teh sirikna ngararanang sukuna ngadadak bukakeng barareuh bisi dedeupeun peuting harita keneh oge Adria sanak pamajikan maksakeun hari ini pikeun nepungan Pa Haji Sobana. Ani atau tetinggalin maksa kenah nahi oge ngilu lantaran manena oge pugu aya maksudna anu sejen. Tapi nyaki itu api-api nganter Adria nepungan Pa Haji Sobana. Peuting rineh simpe bulan mabra cahayana. Bubuhan geremejehna nemongkeun jirim sabudeurna nepi ka bentang-bentang. Nu biasana tingkartip di luhur langit sakurilingna harita mah cahayana ngadadak surem ilang pamur. Ani harita keur diuk nyorangan we dina bangku gigireun imahna Mang Hamir. Kusaliwat mah teu tembong jirim na lantaran aya dina iuh-iuh kalangkang tangkanangka anu ngarangkadak. Memang ti sore keneh manehna uluk kutek di dinya. Ongko ayeuna mah jadi tambah anyanganeun lantaran gigireun Mang Hamir belah katuhu geus diadegan imah. Nu ayeuna geus diisian ku Adria sahanak pamajikan. Nu pikeun Pa Haji Sobana mah jadi leuwih atoh bae nu aya. Lantaran manehanana ayeuna mah sasatna rempeg gunung ajaga. Kutambahna Adria teh jadi matakna mah handeug-reug hate. Komo lamun inget ka Ani nu tingkat pangabisana geus kanyahoan. Lamun sakalian aya bangsat deui teh ayeuna mah moal matak hariwang deui ngelantaran rempeg kunu bakal pinulunganeun. Kulutrak panto dapur Pa Haji Sobana sada dibuka tulakna ti jero lol ti jero aya nu nolol dicindung ku samping kebat luak liuk sakeudeung geus kitu koloyong manehna muruk kalebah kebon gigireun imah nu dipager sakurilingna ku tangkal baluntas satangtung. Gret panto kebon dibuka lalaunan kuncung-kuncung nyampeurkeun bangku panihisan hanapeun tangkal buah gek manehna diuk. Ani anu keur nyerangkeun ti hanapeun tangkanangka saeutik oge teu pangling kana bijieul ti dapur teh. Jung manehna nangtung heg luak liuk bisi aya jalma anu nangenan. Puguh ditepasna Adria aya anu keur ngarobrol uplek naker. Adria Mang Hamir ditambah ku Ki Sahudi. Malah tadi mah aya Pa Haji Sobana sagala. Ngan teu lila basana teu kuat ku tiris.
tekuati lalila aya di luar. Sore-sore kena oge geus ngahep-hep di simut haneut. Geus sidik taya jalma saurang-urang acan anu bakal nganyahoankeun korejat Andi ka sisi pager. Geus kitu jeleng manehna luncat ka jero dina celehna suku nincak taneuh kebon. Estuning jempling teu ngagebelag teu ngagebluk. Koloyong manehna nyampeurkeun anu keur cineluk dina bangku. Arigok arigal nyewe nu disambeurkeun teh nyuguhkeun imutna anu kareueut saamis madu. Ani teu wudu maninga lenyap sarta ngaradak ratuk tutunggulan. Temong badana oge maninga leper ongko deui ngarasa sieun aya nu nangeunan. Heudi lain-lain oge kitu kalakuan teh kawilang lampah teu bener. Peuting-peuting paduluaan jeung budak parawan di jero kebon. Manilami geuning eus. Kang Andi we disiksa handapeun. Tangkal nangka. Cek Andi. Rada-rada beurat kaluar ukur harosos mangrupa semunga harewos. Wayahna we atuh Kang Andi. Da kedangan tosan simpe heula. Ku kitu teh mah. Bengan Kang Andi. Har, bengan Kang Andi kumaha, Nung? Calik atuh. Kesel ngadeg bae mah. Cek nyeis. Ngaburilak nengorgen keletna tekalis ku poek peuting da puguh bulan keur nyani. Barasatna atara jelas. Ngageduk neumrag mamaras. Bentar atuh. Cek Andi gek diuk ngareneng puguh bangku pangdiukan teh poonok naker. Tumaninah nama keur soranganeun. Andi gek diuk ngareneng puguh bangku pangdiukan teh poonok naker. Kedah punten atuh Kang Andi da. Sanesna tamu ieu mah. Nyi parawan ngareret deet ngabarengan gelenyuna nu hantep leleb. Puguh padeukeut kitu teh teu sidikna pagegeye. Andi meh-mehan kapidar kasemes ku itu ku ieu. Eis mah. Cek Andi ukur bisa nyarita kitu. Teu hulu teu buntut kawasa nu geus beak picaritaeun padahal kakara gerek prung mitu meyan. Ah Kang Andi mah sok nganyari-nganyari nya. Cik nyeis neuteu pageuh bari teu tinggal imutna. Barbawa biwir kicup murah imut katambah boga liang unur-unur dina pipina. Da eta we di mana ngagelenyu teh meni museur kentit tengah-tengahna. Na kumaha kitu Kang Andi teh is? Eta Kang Andi mah mana lunguh-lunguh teuing geuningnya. Dari biasana sok cunihin gitu. Tara kais mah. Nah, da kana sanes oge tara. Eh, tadi teh kumaha is? Sarupi anu ngabongankeun ka Kang Andi geuning. Laras pangan Kang Andi, Kang Andi mah geuning teu wantun pisan beruk brak. Isin atuh is, isin. Isin ku diri era ku awak is, Kang Andi teh. Ya, Kang Andi teh ngarumaoskeun is. Tuh nya da Kang Andi mah kitu bae geuning manah teh. Nyai sarupa anu ngawawale beungeut manco sapinuhna kanu diuk gigireun. Sepuh eus teh tangtos moal ngawidian is. Ah sawios, kapan anu diperyogikeun ku Kang Andi mah? Eus sanes. Sumuhun kitu nama. Nah atuh. Upami teu dipasihan ku Ibu Rama mah nyamoa tiasa ku kumaha is. Upami laras teu dipasihkeun, tos nya Kang Andi teh mandeg. Nah, kedah kumaha tuh, Is? Ai, Kang Andi mah sapertos anu kecing geuningnya. Sumuhna kedah kumaha tuh, Is? Puguh kaayaan Kang Andi mah. Ya, batan sakieu. Jadi moal aya hojahnya Kang Andi teh. Sumuhun, hojah teh hojah kumaha. Puguh Kang Andi mah sagala ragap teu aya. Belet geuning Kang Andi mah. Da eta ngukurna mung kana halihat dunya bae. Sarias Kang Andi pami tetep kitu mah pamadegan Kang Andi. Mung kangge eus mah tos pasti sareng tinimang kedah karanapan katunggaraan hate langkung sae ngageuleuyeung tumpak pasaran. Nyeuy sanaon-naon geus peupeus hate diciri wancian kuting kurunyungna anu herang-herang
tina juru-juru panona. Ah, teu sae leuwasan kitu, Is, teu sae eta mah teu. Ani sumureuwas, teu karasa deui kek bae leungeunna teh kana tak-tak nyeuis. Teu sae kitu, Is. Sareng deui da teu acan kantenan atuh dilaresna oge upami bae aya gajah meta mau ngamuk anu bade ngahalang-halang. Upami laras teh mah pamadegan Is kitu. Kang Andi oge tangtos moa cicingeun. Sing percanten ka Kang Andi. Kang Andi tangtos baris cangcut tali wanda, bari paos rawe-rawe rantas malang-malang putung. Moa ringrang ku halangan moal bingung ku arungan. Sok asal nung tiasa kamili ku Kang Andi. Mitra, Andi ayeuna mah ngebrehkeun tekadna. Tadi mah nyarita kitu soteh hayang nyaho rek ngadoja kumaha pamadeganana Nyi Eis. Nah laras Kang. Nyi Eis ngadadak ngorejat cengkat. Neteup beubeureuh bari panon masih keneh carinagdag. Laras Enung, Kang Andi janji. Tuh, saksina oge bulan purnama. Kang Andi mualan calinci luncat mulang udar tina tali ganang. Andi ngusap-ngusap cipanon buah hate nu nyalangkrung. Tetela geuning Kang teh. Sembahin Eis dunya akhirat. Mitra, Nyi Eis geus poho di naon-naon bawaning ku bungah-bungah. Gabruk bae manehna ngaranggul. Sakedapan mah jep-jembling dunya eureun muterna. Bulan leungit cahayana dedengean leungit musna. Kitu sotengan saukur rarasaan. Nu karasana ku Ani jeung ku Nyi Eis. Lantaran duanana sasat keur ngalakon poho kasagala-galana. Mitra kaum dangu, kajadian peuting harita teh lain deui pangaruh na pikeun Ani. Mun keur waktu ti heula manehna teh ngarasa bingung lalanyung lantaran ku ayana sikep Nyi Tarsia. Ayeuna mah manehna geus pasti yen sagemblengna hate baris diancokeun pikeun Nyi Eis. Ka Nyi Tarsia kudu dijelaskeun bener-bener supaya ulah nepi kami mulekeun salah sangka boh pikeun Nyi Tarsia boh pikeun Nyi Eis. Kukituna dina hiji poe mah belecet bae Ani teh init kalemur hujung. Perlu nanya eta pikeun terus terang ka Nyi Tarsia supaya manehna ulah nepi ka kalalanyoan boga sangkaan yen Ani oge neuneun hate katineung ka manehanana. Ongkoh deui arisanyana mah Ani teh tacan ngecapkeun naon-naon. Malah waktu di nusa teh manehna teh harita rek nerangkeun nu sabenerna. Kumaha nusa nyana hate manehna ka Nyi Tarsia. Ngan nya eta harita teh manehna teu dibere kasempetan pisan pikeun nyarita. Oge sanyana mah parasaan Ani teh kacida lemahna. Manehna ngarasa teu sanggup lamun kudu nyaksian kumaha lamun Nyi Tarsia nepi ka ngaranapan peupeus hate. Datang kana dijug-jug lain deui Ani ngarasa reuwasna. Lantaran di imahna teh kabuktian keur loba jelema. Sajabana ti Ki Jantra minangka pribumina. Katemong deui aya Bahrowi jeung Wigna katut anak-anak buahna. Tadi nama Ani teh rek balik deui. Lantaran kumanehna geus kajudi kumaha bejana lamun seug manehna kanyahoan. Tilu dedengkot kapala begal nu memang jadi musuhna. Lain enteng-enteng garapeun. Kacan anak buahna nu sakitu galitukna. Ras bae manehna inget kana dongengna jalma nu dilemur karang sari itea. Memang teu salah.
ye tilu kapala begal teh ayeuna mah jadi ngahiji. Tapi naha cenah ari jajaka anu disebut-sebut kapalana? Harita teh teu temong. Dan nu katembo teh ngan jalma-jalma nu geus kungsi tarung jeung manehanana. Rek sajungjungeun manehna balik deui ngadadak manehna ngadenge sora awewe nu keur nerewelang nyarekan bari selang-selang ngajerit lirih. Sidik sora nama sora nyitar sia. Kukituna maksud rek ngaleos teh jadi teu tulus. Kasurung kurasa kapanasaranana. Mun bener teh nyitar sia naha keur nyarekan kasaha. Sedeng Ki Jantra katempona ongkoh-ongkoh bae diuk di tengah imah nu pantona kabeneran keur molongo. Lantaran ditepasna oge galituk deui ku nu dariuk. Sabot kitu lebat ti pipireun imah aya anu lumpat sidik nyitar sia. Bari buukna ngararewig darojo deui tukangeunana temong lalaki ngudag. Ora keneh pantaran manehanana. Rot itu seutik paling-paling oge bedana ukur 2 atawa 3 taun. Mireungeuh sasatna nyitar siah keur aya dina jero bahaya. Ani teu panjang mikir deui corelat. Kajleng we manehna luncat. Hulecek, hulecek. Manehna ngudag sarta sakoteap oge geus bisa kasusul. Lantah parah dengan karawak bae si lalaki teh nu taya lianti karna ku Ani ditewak pepeuteuyanana. Hayae, sasi lain teh ha? Karna kapaksa ngaraneg. Ret mireungeuh kana leungeun kencana tetela buntung. Kukituna geus teg bae yen eta jajaka teh musuhna Bahrowi teh. Lain maraos. Eta Andika naon peruna? Make ngudag-ngudag nyitar sia. Ani kalah malik nanya. Sedeng ceklanana mah can lesot. Aih. Naon hubunganana jeung si Lain si buntung? Rek neangan panyakit. Memang kebeneran si Lain teh ku dewek keur diteangan. Cekarna bari ngepeskeun leungeuna. Sarta teu anta parah deui hiuk bae manehna ngirimkeun jurus gugur gunung. Dina ulin padingdang tutungkusan di ujung kulon. Et, abong-abong manusa ngan warugana wungkul. Babarian geuning napsan teh. Ceuk Ani ngagentak nakis ku leungeun buntungna. Mitra, lain deui karena ngaranyugna. Lantaran kakara aya manusa nu wani nakis kalawan ngagunakeun leungeuna bari teu kerel-kerel. Paingan ceuk Bahrowi cenah leungeun buntung Ani teh memang kacida matak bahayana. Mikir kadinya karena teu ngalobakeun deui pamolah, sebrut manehna narajang deui. Masih keneh tetep ngagunakeun jurus gugur gunung. Nu maksudna, lamun ditakis deui cara tadi maneh narek neruskeun ku gerakan sero nyusup, anu saterusna disusul ku gerakan caladinoptrok. Tapi lain deui karena ngaranyugna. Lantaran ijiranana mereset. Ani, dina ngayonanana nu jadi lawan manehna sakilat ngagunakeun gerakan tapak jalak. Itu tea mah teu minge deui leungeun katuhuna ngabelesur neumrag dadahna karna tacan ge karna ngawasa kasaimbangan badana leungeun buntung nu memang teu kudu disangsrikeun deui kaampuhanana sakilat ngadius ngahanca kana gado. Cacakan lamun lain geunahna kakarna masalah deui gadona bakal nyengsol sarta huntuna pasti bakal awut-awutan. Tapi karna mah pugu ge ngabogaan daya tahan nu kacida hebatna pangaruh elmu batu karang manehna teu regrog-regrog.
Tapi ari ngagerung mah geus pasti bari badana ngoleal bekat tukang. Teu beda ti tangkal caringin rungkad. Mitra, nyata sarta tetela kahebatanana karena teh mata kaget nu jadi lawan. Harita oge manehna ngagentak hudang deui. Ain deui amarahna dumeh umur-umuran. Manehna nepi ka ngalakon ragrag kasurung ku nafsuna anu ngagugudug. Ganda parah deui sabrut bae manehna narajang dina gerakan badak cihea. Matak paurna teh lantaran sakali ieu mah nu diwangun cula badakna teh lain ku dua dampal leungeunna. Mitra kaum dangu, ani memang tacan nyaho kumaha kahebatanana gerakan badak cihea nu jadi lawan. Tapi sanajan kitu manehna teu gampang-gampang nganggap remeh. Lantaran kumanehna geus kajudi, kumaha kahebatanana lawan nu ayeuna keur disanghareupan. Walapati-pati Bahrowi, Kijantra, sarta Wigna, kabehanana nuk taluk atuh ari lain bener-bener mah ieu gajaka teh tangguh-tangguh lain lalawara kini. Gening eta oge nyita resia nu sakitu bedangna teh taya dayana manehna dulumpatan diudag-udag kawas at. Haranya mitra duika diudag-udag kawas hayam wae. Pohar. Mangga mitra urang teraskeun. Orebat. Bedog du diwangun cula badak teh rek ngahanca sirahna. Kriwa sakilat Andi nyabut siku-sikuna. Trang. Bedog ditakis ku siku-siku. Maksud mah Andi teh rek neruskeun gerakanana ku gerakan capit hurang. Tapi lain deui ngaranyugna. Lantaran leungeun anu keur nyekel siku-siku teh bantrok jeung hiji tanaga nu kacida hebatna. Ku kituna ngagentak Andi ngareuneuk nahan tanaga lawan supaya ulah nepi ka ngarempeyek. Lantaran ari siku-sikuna mah masih keneh napel sarta nahan bedogna karna. Tapi kapaksa Andi kudu ngaranyug deui bae lantaran beuheung.